Bismillahirrahmanirrahim. Assalamualaikum. Waalaikumsalam warahmatullahi wabarakatuh. Alhamdulillahilladzi khalaqal insana fi ahsani taqwim. Sumaradadana hu asfala safilin ilal mu'minin al mukhlasin. Asyhadu an la ilaha illallah wahdahu la syarikalah wa asyhadu anna sayyidana Muhammadan abduhu wa rasuluhu alladzi la nabiyya wa la rasula ba'dah. Amma ba'du. Ibu-ibu jamaah ahli pengawasan rahimakumullah. Dara mangsa dena Bu. Alhamdulillah. Ngilangan. Aya naon aya acara naon Bu? Oh, nuju kasarerang. Karanen. Alhamdulillah. Anu nikahan oge. Jalmi mada teu waleh nyebutnya. Teu waleh. Seueur kasih Bu. Kan sarerana oge nyebutnya. Keur mudah-mudahan anu nuju panen nyebutnya masing hasil panenna janten rezeki anu halal tur barokah. Pangentenna oge pangenten anu nuju nikahan nya, nuju seserahan. Ka paling mana seserahanana aja? Kasih ngapana pangentenna. Mudah-mudahan pangenten salamet di jalanna. Hasil pamaksadanana oge mudah-mudahan panganten pangenten anu baris di akadang dina danget ayeuna pangentenna. Baris di akadang. Mudah-mudahan masing janten rumah tanggi anu sakinah mawadah warohmah. Amin ya Allah ya Robbal Alamin. Para ibu sadayana, alhamdulillah berarti nu hadir aya nama sibuk teh Bu? Pasti aya wae nya Bu nya. Kasibukan mah aya wae pasti nya. Tapi di antawisna panginten sok sanaos sibuk masih kene tiasa diengkemkeun nya Bu nya. Gaduh seseun wayahna ieu mah poe Kamis ah di kumaha heula Bu? Keweh heula simpan heula. Gaduh setrikaan gaduh. Angkin we lah nyetrikaan we nga. Naos. Da memang kitu Bu, sakabeh jalmi bakal riweuh, bakal seueur kariweuh, bakal seueur kesibukan di alam dunia teh. Saur Nabi Daud alaihis Saur Nabi Daud Bu, hakun alal aqili alayastagila ila bisalasin Bu. Geus jadi katetepan hak pikeun jalma-jalma nu ngabogaan akal. Bu gaduh akal Bu? Urang gaduh akal? Gaduh alhamdulillah. Upami urang teu gaduh akal naon bentena urang sareng sato. Naon kenten lah orang sarang satu janten orang kada bersyukur ka Allah Subhanahu wa taala janten makhluk anu berakal nyatana manusia. Geus jadi hak kerja minu berakal Bu, ala yastagila ila bisalasin. Ulah karirieuh angin dina tilu perkara. Duh abdi teu waleh riweuh teu waleh sibuk mangga sareng Allah Subhanahu wa taala ngadieu nu ngadugikeunana Nabi Daud alaihis salam. Ngan dina naon sanapu riweuhna nu kahiji tazawudun lima'adin. Kahiji mangga he jami nu berakal Bu. Urang ge jami nu berakal Bu. Jami nu berakal. Bahkan ieu akal teh termasuk karena salah sawios tina lima maqasidus syariah. Lima perkara nu kudu dijaga Bu. Jadi kedah dijaga akal urang supaya selamat, supaya waras. Ulah dugikeun ka ilajul akli, ilang akal. Kusabab naon akal urang mabok teh. Kuweureuna naudzubillah min dzalik nyamunya, tak kedah dijaga akal sehat urang sadayana. Nah, kerja jami nu berakal sadayana kahiji ulah riweuh kecuali tazawudun lima adin. Kahiji bade sibuk urang nyiapkeun bekal keur poe akhir atawa poe ma'ad ma'ad teh pambalik balikan. Nya kahiji eta Bu. Keun riweuh mangga pasti riweuh ngan nu kahiji ka
Kade riweuhna urang kudu riweuh, kudu sibuk ku nyiapkeun bekal keun pikeun-pikeun urang, pikeun urang ke jaga mulang ka Allah Subhanahu. Bakal Bu urang mulang ka Allah, Bu? Bakal saya maginya, Bu. Mulih ka jati, mulang ka asal, mulih ka roma. Allah sadayana oge bakal, Bu. Sanes anu sakit unggulnya punya, sanes anu sepuh unggul, sanes anu diponis ku dokter gitu-gitu sanes, tapi aituna mena maot mah nya punya teu sepuh, teu anom, teu beunghar, teu miskin, teu jagjag, teu sakit gitunya Bu. Sadayana bari nu teu damang bae nu sehat sadayana upami sor Allah Subhanahu wa taala idza jaa ajaluhum fala yastakhiruna sa'atan wala yastaqdimuna min surah Yunus 48. Jadi upami tos datang ajal. Ajal teh batas waktu, deadline, Bu. Jadi tiap urang teh lamun katingali mah aya di seratan teh Bu ngarannya. Ceu ieu sabaraha taun deui nyembunya? Ceu ieu sabaraha menit deui, detik deui, sabaraha jam deui para Bu sareananya. Lamun geus datang ajalna maka teu bisa yastakhirun sa'atan, teu tiasa nyuhunkeun diakhirkeun. Angkin we Gusti murang kali abdi alit keneh atau hoyong naon can mantuan atau can nikah teu tiasa kitu teh Bu. Teu tiasa. Wala yastaqdimun atau Gusti hayong ayeuna we. Hawang teh abdi tos tobat, abdi tos siap, abdi tos kitunya sopamina tos araragung mah teu tiasa. Teu atuh tiasa diawalkeun, teu tiasa diakhir. Diakhirkeun. Bahkan Ibu para Ibu sadayana saur katerangan para Ibu sadayana dina hadis Kangjeng Rasul, akhola ibnu Adama nu jadi batur sakabeh anak Adam, Bu. Urang hoyong gaduh batur, Bu. Da hoyong gaduh baturnya Bu nya. Sok aya ngaos nyalira, abdi nyalira ngaos di baturan ku ibu-ibu. Kumaha, Bu? Janten mah ngaosna? Moal para Ibu sadayana urang sena hirup di alam dunia teh peryogi batur nya Bu nya, da urang mah makhluk sosial. Akhola ibnu Adama ari nu jadi batur sakabeh anak Adam teh salah satun ayat 3. Wahidun yatba'uhu ila qabdi ruhihi. Nu kahiji batur nepi ka waktu sakarat, Bu. Bakal gaduh batur urang oge nepi ka waktu sakarat teh. Wasani ila qabrihi. Nu kadua rencang batur dugi ka mana, Bu? Mung dugikeun kana naon, Bu? Dugi ka pakubur, pakuburan unggul. Wasalisu ila masyarihi, aya deui batur anu nyarengan urang sarena dugi ka alam mahsyar. Cik hoyong rencang mana kira-kira anu ngan saukur dugikeun kana sakarat unggul, anu nyarengan dugi ka pakuburan unggul atau alam mahsyar, Bu? Ah hoyong saya lagi nyabunya anu nyarengan ka pakuburan, aya nu nyarengan dugikeun kana waktos sakaratna, aya nu nyarengan dugikeun kana alam alam mahsyar. Mana atuh cenah Bu nu tilu teh? Nu bakal jadi babaturan urang teh nu kahiji, Bu. Pala diat banguhu ila qabdi ruhihi, maka ari anu nyarengan ka urang sadayana nepi ka sakarat, Bu, pahua maluhu, makanya eta hartana eta jalmi, Bu. Harta nyarengan, Bu? Nyarengan ya. Urang bade lalanong ka itu ka dieu ngangear artos ngange harta nya Bu nya. Takeun nya Bu nya para Ibu sadayana. Teu kenging mah ngaraos lebar, Bu. Teu kenging ngaraos lebar panginten eta teh naon, Bu? Rezekina kangge lalan, lalanong. Oh iya mah rezeki teh kangge nu sakola, kangge nu masantren. Ah rupi-rupi nya para Ibu sadayana. Tah di dieu oge harta urang teh bakal ngarencangan. Ngarencangan tapi mung dugikeun kana waktu sakarat sona teh, Bu. Terus naon deui paladiat bahwa ilang kubri ari anu nyarengan nepikeun ka pakuburanna saha, Bu? Da harta nyarengan mah, Bu. Moal nyarengan ka pakuburan mah para Ibu sadayana. Aya deui nu nyarengan ahlu pahua ahluhu. Nu nyarengan nepi ka pakuburan mah nyaeta keluargana, Bu. Dulur-dulur baraya kalawargi nya nyareng dugi ka pakubur. Kuburan nah ngiring ka lebet kubur. Henteu. Aruh deui, Bu. Ya Allah, aruh deui sadayana. Tos mung semet dugi ka dinya. Nya dugi ka dikuburkeun atos. Tapi anu langgeng mah nu mana?
pala diat bauhu ila masyarihi nu ngarencangan nepikeun ka alam masyarma nyaeta pahua amalu luhu nyaeta amal-amal saena eta jal jalmi amal-amalan nu mana bu karibu sadayana tadi tilu rerencangan unyarangan kahiji rerencangan dugi ka saka rat nyaeta saha cenah bu harta nu kadua nu ngarencangan dugikeun ka pakuburan saha bu ahli keluarga nu terakhir nu ngarencangan dugikeun ka alam masyarakat nyaeta am amal nu mana bu amal teh da seueur nya bu nya aya amal tangtos anu sae ngan diantawisna nah hadis nabi ida matamu adama in koto amaluhu ilamin salasin di mana-mana maut anak Adam maka papegat paregat bu sadaya amal-amalan. Terus tiasa salat tiasa kene salat bu mun urang maut bu. Salat terus tiasa da maut bu bujang-bujang salat tapi kalah di salat. Keun matak salatlah sebelum di salatkan rewe sadayana kitu nya. Di satu acan urang sadayana di salatkeun. Si eta teh tara naon? Tara ka masjid ari giliran ka masjid pangharep nah bari disolatkeun alias jadi mai ayeuna ulah juga kitu paenten perbusadana di mana-mana urang sana maot yakin itu perbusadana pegat amal-amalan urang ahli puasa tiasa saumbu tos maot mah teu tiasa ahli sedekah teu tiasa ahli naon ibadah lagi teu tiasa tapi aya tilu anu bakal tetep ngocor sora teh perbusadana. Mana sodakotin jariatin, kaiji nyata sodako jariah. Para ibu sarera sodako, sodako sok sana wasa alit ya bu, nu penting ikhlas. Tiap tahun ya kemarin seur panjangan kuma tenaik-naik silamunya. Anggar we nuwarna naon orang sodako teh 2000 we, 2000 ke, nu penting ikhlas. Daripada 100 tapi inget wah. Kalau teu ilas urang sadayana. Sodako jariah urang sodako anu naon nya punya sodako ku hartana oge jariah tiasa ku naon pangintennya ngawakapkeun Al-Qur'an aya nya punya biasa ngawakapkeun mukena saupamina nya sodako jariah anu ngalir insyaallah ganjaranana keur anak Adam walaupun sok sanaos eta jalmi tos maot. Au ilmin yuntabau bihi nu kadua ilmu anu man para guru urang sadayana nya nu tos ngarantunkeun bu tapi ilmuna ku urang masih kene di naon bu masih kene di amal urang tiasa babacaan salat urang tiasa naon bu segala rupi ilmu nu diwuruk ku guru urang sadayana hay ku urang diamalkeun tangtos eta teh janten ganjaran anu ngocor ka guru-guru urang sadaya urang ge sami bu urang ngawuruk kapala putra urang panginten perkusnya sanes ngawuruk unggul saha bae panginten anu maparinan ilmu oge dimanfaatkeun manfaat geus sa dirina keur kulawargina keur sadayana nah eta insyaallah bakal janten salah sawios naon bu amal anu ngocor terakhir awwaladin sholihin yad'ulah murang kali anu soleh anu toleh ngadoakeun anu janten sepura maksudnya hoyong sadayana ge murang kali hoyong bu hoyong komo dipaparinan murang kali anu soleh anu toleh ngadoakeun kanu janten sepura man margina anak teh hiji titipan ti Allah nu bisa jadi kabungahan, bisa jadi kasusahan. Bu, anak teh titipan ti Allah Subhanahu. Ku Allah teh titipkeun. Nya aya dititip kira-kira pamé dititipkeun sanak lima, Bu. Tukang parkir, kurang nitip pasihan ka tukang parkir. Tukang parkir mah nitipnya, eta nitip hiji waktu si canak mah, Bu. Dican tapala putra urang oge okay, tamus titipan ti Allah Subhanahu wa taala bakal ditaros kite. Kan tukang parkir oge okay, kunaon mang ieu jadi kieu? Nah, katanggalwalaran urang ge sami urang kali teh titipan, mudah-mudahan ya Bu urang sadayana gaduh urang kali masing tiasa ngadidik, ngabimbing urang kali urang sadayana jantan urang kali anu saleh atau boleh ngadoakeun kana jantan ibu ramana. Tah para ibu sadayana saur Nabi Daud alaihi salam tadi Bu uih deui kana tadi. Tiap jalmi bakal naon sih bu, bakal teweleh pinuh ku kariweuh nya bu, teweleh pinuh ku kasibukan ngan kahade tadi sih bu kada naon bu, disibukeun ku tazawudun lil lima adin,
Kahiji kada sibuk nyiapkan bakal pikeun jaga balik ka Allah Subhanahu wa taala. Naon bakalna Bu? Wa tazawwadu fa inna khairaz zadid taqwa. Wa tazawwadu sareng Allah Subhanahu wa taala ce sok geura siapkeun perbekal, perbekalan. Bekal ka mana? Bekal ka akhirat. Ibarat eceu we bade nyaba. Badannya bagus sih badannya apa? Tahu badai mudik, nyiapkan bakal tak Bu? Nyiapkan ceritanya, lu badai ke Jakarta misalnya, wah segala dibungkus, ditimel, segala dicanak pokok nama, nyana permos bisa yang caipan, panas acuk gentos dilebetkan, ah segala disiapkan. Pemurang penginten punya badai. Non bukuih ke tempat asal akhirat nyawanya tahti alam dunia kenete so sibukkan diri orang kangge milari bekal engke di akhirat mana bekal nupang saya na fa inna khair zadid takwa maka saya nyana ari bekal nupang saya na nyata takwa ai takwa teh non bu ngalaksanakan perintah Allah nabihan karena larangan mana peribusan toh kita nuka hiji. Nuka dua sibuk dina naon deui sih Bu? Nuka dua jalmi nu berakal moal kersa sibuk kecuali dina wa maunatun lima asyin. Nuka dua dina ngusahakeun kamaslahatan keur kahirupan di dunia, di dunia. Jadi sare sungkul ngemutan akhirat unggul Bu, sare sungkul nyiapkeun kangge bekal akhirat tapi oge ngusahakeun kamaslahatan keur kahirupan di dunia Bu. Kan aya doananya Bu, kumaha? Allahumma aslihli, kumaha cenah Bu? Allahumma aslihli fi dini lati huwa ismatu amri wa aslihli pi dunyaya lati piha ma'asyi wa aslihli pi akhirati lati piha ma'adi cenah Bu. Tilu Bu. Kahiji Gusti mugi Gusti ngaislahkeun ngabeberes. Dina naon kahiji? Pi dini dina agama kaula. Gusti sing beres agama abdi. Wa huwa ismatu am alati wa ismatu amri. Nu jadi pokok urusan abdi gitu. Salamat dunia akhirat kan ieu ku agama urang sadaya, sadayana Gusti masing Gusti meresan karena agama abdi. Sondi wa aslihli fi din fi dunyaya Gusti mugi Gusti meresan karena urusan dunia abdi aladi wa piha ma'asyi anu mana abdi teh calik teh atau hirup teh bakal di mana di dun di dunya urang hirup di dunya Gusti sing beres ku Gusti mudah-mudahan masing naon masing dibeberes sadayana urusan masing dihasilkeun ke ku Gusti Bu. Matak teu aya deui nupang betah-betahna iwalti pasrah ka Allah Subhanahu. Ibarat ibu naik mobil, pasrah teu ka supir Bu? Pasrah teu? Pasrahnya Bu. Cik lamun urang teu pasrah ka supir, kumaha kira-kira? Wah, urang dicerak ku supir. Wah, leuseur kasieun nya Bu nya. Da teu percaya, teu pasrah. Coba lamun pasrah ka supir, ah mangalah kumaha supir we. Abdi kira-kira kumaha tadi jalan urang? Bade bobo. Ah jong-jong we danaon Bu pasrah mangga kumaha nu nyanak we kumaha supir abdi mah pasrah gitu. Tah kitu urang oge Bu jadi dina kahirupan urang teh Bu pang enak-enak mama jadi jalmi anu masrahkeun diri ka Allah Subhanahu wa taala. Gusti abdi masrahkeun ka Gusti mugi Gusti memeres karena urusan dunia abdi da kumaha-kumaha oge abdi teh hirup teh lain di akhirat unggul tapi oge di alam dunia. Terus terakhir wa aslihli fi akhirati lati piha piha ma'adi tamunten tayawaannya tadi. Nu katilu ya Allah mugi Gusti ngabeberes ka abdi dina naon Bu? Dina urusan akhirat. Alati piha ma'adi anu mana engke di akhirat teh bakal balik kami. Jadi tilu rupi urang teh ka Gusti teh nyuhunkeun dibeberes teh hiji dina urusan agama. Kadua dina urusan dunia, katilu dina urusan akhirat. Pasrahkeun ka Allah Subhanahu wa taala. Tah paribu sadayana tecekap kunaon cenah Bu? Tecekap ku milari bekal ka akhirat unggul. Nu kadua urang kedah ngusahakeun
supados tiasa hirup maslahat di alam dun, di alam dunia. Panginten. Nu terakhir saur Nabi Daud alaihi salam, jalmi nu berakal moal nyibukeun dirina kecuali watolabun ladzatin bihalalin. Kecuali naon Bu? Milarian kanikmatan tina rezeki anu hal. Jadi jalmi anu beriman, anu gaduh akal mah moal disibukeun dirina, Bu. Moal disibukeun dirina kecuali kangge milarian kanikmatan. Kanikmatan tina naon, Bu? Tina rezeki anu hal halal. Paribu sadayana. Jadi naon amina teh urang sadayana kedah ngaraksa diri urang tina rezeki anu halal. Naon sababna? Margi agama Islam mah bunya kedah naon Bu, kedah ngajaga kana dirina tina nuang perkara anu haram. Aya halal, aya haram. Al halalu bayinun ya Bu, al haramu bayinun. Halal jelas, haram oge jelas. Aina kan nuju rame nya Bu nya, cenah whisky di pasihan label halal. Naudzubillah min dzalik ya Bu. Sedangkan ari whisky teh kan memabukan ya Bu nya, homer gitu para ibu sadayana. Naudzubillah mata kedah hati-hati nya Bu nya anu maparinan label halal. Sanes sungguh tanggung jawab di dunia tapi tanggung jawab ke di akhirat para ibu sadayana. Nya margi urang sadayana saur Nabi Daud tadi kedah nyibukeun diri tina milarian kanikmatan ti Allah tina rezeki anu halal. Naon margi na? Margi diri urang teh Bu terdiri dari jasmani dan rohani, Bu. Aya jasmani, aya unsur jasmani, aya unsur rohani. Tah urang sadayana kudu miara kasucian diri gitu. Kedah miara kasucian diri. Jadi supados diri urang teh suci, maka Rasulullah ngawasiatkeun 5 pokok anu kudu dijadikeun tuntunan, Bu. Rasulullah ngawasiatkeun 5 perkara supados urang sadayana tiasa miara karena kasucian di diri. Mana tuh Bu anu kahiji? Ittaqil maharima takun abadan nasi, cenah Bu. Tinggalkeun ku anjeun sakabeh perkara atau pagawe anu haram. Pasti anjeun bakal jadi jalmi anu pangwekelna ibadah ka Allah Subhanahu. Jadi ayat 5 Bu wasiat ti Kangjeng Rasulullah sallallahu alaihi wasallam. Bu ari Kangjeng Nabi mah nyaeta jalmi anuan Bu. Khairun khairunas jalmi anu pang sae saena teu aya deui Bu. Ti jaman Nabi Adam dugikeun ka ayeuna oge ke dugikeun ka poe kiamat teu aya deui jalmi anu pang sae saena mah nyaeta Kangjeng Nabi Muhammad sallallahu alaihi wasallam para ibu sadayana. Ayo kejalmi nupang saya-sayana badai ngawasiatkan ke orang sadayana. Kumasur Kangjeng Nabi kahiji ittaqil maharima takun abadan nasi. Tinggalkan ku anjen sakabe perkara atawa pagawean anu haram Bu. Maka orang bakal tiasa ibadah ke Allah Subhanahu Wa Taala. Kadang para ibu sadayana orang badai ibadah ke Allah teh sesah Bu. Kusabab naon Bu? Urang masih kene nincah karena pangharaman Allah Subhanahu wa taala. Karaos atawa teu karaos bari ibu sadayana. Kadang pagawean urang masih kene nincah karena perkara nu dilarang ku Allah. Kadang urang masih nganggap enteng atawa nyapirakeun karena kasalahan. Ah, pirage ngabohong eueunya. Atawa pirage ngomongkeun batur, ah pirage, pirage tahunya. Aya bahasa ah pirage, tah eta teh ngenteng-ngenteng karena dosa gitu. Anu leutik numutkeun kacamata agama atawa ceuk anggapan manusia gitu. Jadi naon Bu urang sadayana ngaraos ah eta mah perkara nu enteng ieu gitu, padahal numut Allah numutkeun Allah Subhanahu wa taala eta perkara anu ibarat jalmi anu ngadeugetan kana durukan cenah Bu. Haneut-haneut nawae mah urang teh kabagean nya Bu nya. Terus Bu, lawan-lawan mah urang teh bakal milu sidur, siduru lamun geus karasa ngeunana ayeuna poho kana pagawean anu sejen. Ibarat kitu cenah Bu. Jadi urang teh ah naon ngadeugetan durukan, aya durukan Bu.
Kitunya kira-kira mun urang nyaketan durukan haneutna ka pasihan teh Bu? Pasihan. Haneut ka pasihan nya laun-laun mah ngelusi duru tah eta. Nyaket-nyaketan karena perkara nu haram teh kitu Bu. Ah pirage tah karak pirage hane karak naon ngan seukur haneut-haneut tunggul. Lila-lila masih duru, betah we kitu parebusana. Betah dina pangharaman Allah Subhanahu wa taala. Eta nu kahiji sareng Kangjeng Nabi teh kahade ittaqil maharima urang sanak kada nebihan perkara anu haram. Muka dua Bu. Sareng Kangjeng Nabi Muhammad sallallahu alaihi wasallam waradha bima qasamallahu laka takun agnanas. Eta di ma abadanas lamun urang ninggalkeun pangharaman naon akibatna abadanas bakal jadi manusia anu pangwekelna ai pangwekel teh jadi semangat we ibadah teh Bu. Hawa nate semangat gitu. Tina akibat naon? Urang ninggalkeun karena pangharaman. Urang ninggalkeun pangharaman teh Bu, otomatis bakal jadi gampil karena ibadah teh. Teu harare rese ari urang pagawean maksiat mah ibadah teh jadi kumaha tah Bu? Jadi harare rese, beda hawa nagenya Bu. Sok we urang lamun tos tobat nya Bu nya. Salat tobat atos nangis Bu nya. Unjukkan ka Allah Subhanahu wa ta'ala. Bukan terus Bu menunjukkan ke Allah, ya Allah meni asa semangat kan ibadah teh dipapai tah tahajudna nyebutnya taubatna duhana tuh kalangkung salena semangat qobliyah ba'diyana semangat salena naon sabab diri urang aya dina kaayaan su